Punten. Meser ah. Mangga ah, bade meser naon eung? Meser ieu ah tah. Beas sakilo, teras sayuran tuh sabungkus, teras asinan ah sabungkus, tos sakitunya. Beas sakilo ah, teras sopen hiji, terus naon deui ah? Asinan. Janten 30 ribuan ah. Iya deui ah ya. Kerupuk sakantenan. Tadi kan 30 ribuan ah, nambi kerupuk 2 bungkus jadi 35 ribuan ah. Oh, muhun ah ieu janten 35 ribuan nya. Ah, punten ieu teh wayahna. Abi bade kasbon heula. Pan biasana ge nan istri sok kasbon heula ka dieu. Nuhun ieu nya, ku abi dicandak heula ieu kasbon heula. Aduh, hanasis atuh isuk keneh geus anu balanja geus di kasbon. Ah, ah, kalah kasbon deui atuh mere DP DP atuh. Waras pisan.